Bal tusirunal hayata dunya. Bikin bingung tak usah desa. Wal akhiratu khairum wa inna hadza lafisu bikin hese. Muncul. Wa inna hadza lafisu bil ula sufi Ibrahim wa Musa wa kene. Ah, dewek keto. Eta kene ustad hareup, eta ustad, ustad dewek. Oh, ustad sian, ustad. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyina fid dunya wal ukhra wa asra bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mustafa wal murtada wal muntaqa wa ala alihi wa ashabihi ahli ulumi wal wafa wat tuqa. Amma ba'du, fa inna ahsanal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin, fa inna khairal umuri awsatuha wa syarral umuri muhdatsatuha, fa inna kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Amma ba'du, fa yaqulullahu ta'ala fi mushafi tanzil, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falam tahmal aqabah wa ma adraka mal aqabah, fakku raqabah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, uttulitu yauma usriya bi ilan nar kana aktsaru ahliha al-fuqara'u. Faqalu ya Rasulullah, aminal jahi aminal mali? Qala bal minal ilmi. Rawahu Dailami an Abi Hurairah, hadisun mutawatirun sahihun. Wa qala fi hadisi ukhra, kullu ummati yadkhulunal jannah. Wa fi sanadi Anas bin Malik, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Qalu ya Rasulullah, wa man ya'ba? Qala man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad aba. Qala Syafi'i fi nasarihi, aradunya wa in qala umruhu. Tadi malagam Jakarta, ini malagam Jampang. Kolaborasi DT tengah teh. Wa nala mina dunya sururan wa ni'aman kabanin bana bunya natampa aqamahu falamma stawa maqad banau tudima arihiru di alam dunia sakedap moalila anu beunghar moalila ulah sombong ku harta lila-lila beungharna beres anu cager bakal gering bener anu geulis bakal peot anu peot tambah peot anu kasep bakal ompong anu ompong tambah beak ketuk tilu gendang dua alo jadi puter deui untuk. nu tilu tinggal dua, nu hiji geus ungger deui. Seperti tukang bangunan nu ngabangun hiji bumi, barang rengse bangunan ditua diruntuhkeun deui. Bangun dunia dengan kayu habis sakedeungan. Datang Israil memanggil, kubur menunggu, maut menjemput, ajal mencegah. Israil memanggil, kerajaan yang luar biasa dibangun, dihukum mati ayeuna. Oh. Bener tuh? Euy, ting sapo, ting sapo. Nah, mudah-mudahan si kaungkap nu genep. Amin. Takbir. Alhamdulillah. Siap. Yang saya hormati kita punten sebenarnya serak suanten teh. Makanya tanyakeun oge nya. Kita mobil agama disebut khobariyah insya'iyah. Tinggal ukurul Jumat. Ukurul Jumat teh pamarsa aya dua nya, ukurul Jumat manakiban, ukurul Jumat kita ma'ani bareng bilaga. Cek ilmu ma'ani mah disebut insya'iyah khobariyah, kalimat berita tapi yang dihaminan gitu lah. Teu nanyakeun oge. Haminan we kadinya. Kunaon uing teh serat kamari wengi Rebo ngaos tadi ramai. Kuninga ramai? Ramai mana? Kegaul di dinya mah. Emang enak dikacangin. Ramai tegal buleut. Panitia penyelenggara, saya paling bangga ada anak muda di depan. Ini yang luar biasa, panitia penyelenggara biasanya sok ngantos naon sound system. Halus banget sound system pasang panggung anak muda, akhir-akhir udah tara. Anak muda luar biasa. Mudah-mudahan panitia bekerja keras sehingga dijieun-jieunkeun ceuk parieu ceuk pasang lalu buruk milu mija PPT milu PPJ kapotes kacari gampang dapros jadi artos buncis jadi acis dijijieun sagala nu kieu biasa. Oh iya panitia patologi gitu isukan ngarawata ieu teh kan kikieuan untuk sorban saha DKM gitu. Pak RT. Iya, mungkin kemodalan, dia mah tempat di modalan. Ya, bupati dari luar di jero. Oh bayar, tinggal mau balik bayar itu. Kan air pamung aja, tinggal tuh, gimana sampai kerja doanya. Ya gede mau ada tinggal kadek. Kumaha we carana. Ya, mudah-mudahan kerja panitia sing ditampi ku Allah. Setiap kesana sing dibalas ku Allah, sing adem di padang mahsyar nanti. Setiap makanan ibu yang ibu sumbangkan, ibu-ibu capek leres teh, menyumbang gula, menyumbang lemper, sadayana sing janten penghalang tina sisa kubur. Ketika ibu-ibu asup ka jero kubur, kulantaran eta ibu-ibu cerewet, nah itu lah baru tengah kalaunan bapak-bapak teh. Sorry kalau jika anak itu korban, korban urang teh ieu lalaki teh. Mian dicarekan dua majikan, ngahuleng, tinggal kalaunan itu. Kasihan itu pemajikan maka be sieun we. Pak kalukan awewe di mana-mana bener teu? Taneuh kalu kunaon? Useun seuneu. Seuneu kalu kunaon? Cai. Cai kalu kunaon? Angin. Angin kalu ku tukang sate. Oh. Ipik sate kieu. Tunduk angin teh asap. Itu sate asap jual sabeueuting si godeng. Ipik kalau angin menang duit ke subuh angkot tos sate teh sajuta. Datang pamajikan anak dia. Dia eleh ieu. Eleh itu harus penakut angin. Ku pamajikan mah eleh we. Nya. Jadi pamajikan teh penakluk sarieun budak kitu teh. Ayo tukang mah ayo nyandung nyandung aya Kapolda kieu we cicing. Oh, di tukang mah hareupeun nyana. Boplok mah dieu disentak mah sieun we. Kan manehna mah lamun boga pangabutuh bisa naan. Urang mah kan boga pangabutuh teu bisa naan. Kapaksa we ngeleh naan. Eta teh hebatna awewe teh. Subhanallah. Cita ku Allah. Ibu, ketika ibu banyak dosa kemana-mana, tapi ketika malam Isra Mi'raj menyumbang lemper ke masjid keur takdim batakrim Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi masuk ke dalam kubur. Ah, cek jabaniyah ieu baik geueuh. Nu cerewet ka salaki. Anu isu-isu sok ceramah bae tilu judul teu diamplopan. Kan ibu-ibu teh sok ceramah isu-isu teh nya. Sasaku bari mutu. Ya, kabar wae siapa? Teu ku aing mah ku saha atuh. Pembantu teu gablek. Dia dia mutu. Cengenge salaki nu eta itu dosa bae. Tapi sedekah dina masih lemper sapiring teu kira ka mana? Isra. Begitu we digebuk ku malaikat, uduk lemper. Eng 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 cek lemper. Hei, cek lemper. Stop. Ah, cek lemper. What happened? Aya naon ieu? Atuh lemper teu naon ka dieu? Ih, ente macem-macem cek lemper. Eta cemimin. Urang makan caringin. Si Dewi, si Eti. Oh, anu salakina si Dadan, si Usep. Eta nyumbang naon? Nyumbang lemper teh heula teu ridho, ieu jelema tadi mah takrim. Awas ini gebuk. Eta jabarnya bingung, naon ya ka nakir munkar nakir? Kieu. Ya mesti. Eh, ini teh nyaho cek munkar teh. Ieu teh mah bro. Teuing. OTW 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 ka Gusti. OTW lah. Munkar nakir ka Gusti. Gusti, aya jelema aneh. Eh, dijuk bukan ini eh lapor. Eh, cek Allah pamintanya. Eh, tapi nu sedekah kana ngajaban di halangan. Loba mah duit tak. Alhamdulillah. Eta sedekah kana ngajaban habisna soe eta bakal ngahalangan kana sisa. Mudah-mudahan pengorbananna jadi nyelametkeun kana sisa kubur. Amin ya robbal. Beres udah ngelakuin protokol dan cukup protokol mah malah ngaji we. Pan gede-gede biasa protokol. Ustaz Ustaz Ali protokol nang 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 akhirnya udah ngelakuin protokol, mudah-mudahan tenang simpan yuswana, sehat sadirana, gampil rezekina, pupus husnul khotimah, pemirsa kori anu ngaberkahan di lingkungan. Oh, tadi korina mudah-mudahan di ayat Quran berkah anjeunna umur ka urang sadayana menjadi wasilah sim kuring ka dieu pangarsakan soma sering ka dieu teh sabenerna mah anjeunna daya wargi sim kuring ka dieu alumni di sepuh kami Kang Munir ya putra guru kemudian sim kuring Islamnya kapungkur ieu ka pangarsa kasep di rencana pesantren alat alat ieu teh mudah-mudahan panginten anu maoskeun Quran panginten protokol tadi mudah-mudahan disakit Allah Subhanahu wa taala. Ulah kenapa anak muda kudu aktif di masjid diakeun isi kudu urang angkat anak muda regeuna sebab nanti pada hari kiamat kata Rasulullah ketika langit terbelah, bumi hancur, laut naik ke darat, terjadilah proses kiamat. Manusia memikirkan nasib-nasib. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Pada hari kiamat terjadi manusia berkumpul di padang mahsyar. Orang tua kabur dari anaknya. Anak yang mengejar orang tuanya karena tidak tanggung jawab. Semua aparat pemerintah yang dulu korupsi tidak tertangkap, di situ rakyat ngagibu ngagebuga mereka. Di saat chaos begitu ada pengumuman di bawah arus. Pengumuman, pengumuman. Bahasa urang. Tong sim kuring masa di Jawa kieu. Ma'lumatun Li jami'i tullab wa talibah alaikum an tahduru, baheula gitu. Di halaman sadaya pengumuman kepada seluruh penduduk Mahsyar. Sebentar lagi ada 7 ulama yang akan mendapat tiket gratis masuk ke dalam surga terlebih dahulu tanpa hisaban. Diharap kepada saudara-saudara penduduk Mahsyar untuk berdiri semua menghormati para ulama. Berdiri penduduk Mahsyar. Orang mana? Ternyata ada 7 ulama kelarantang kan masih muda masuk ke dalam surga. Begitu ku Ridwan dimasukkan ke dalam surga ku malak Ridwan, tiba-tiba anjing nuturkeun, "Eh, ka mana anjing mana? Jing, mana lu?" "Ka surga, Bang." Di surga anjing. Dah ka surga. Ulah Jibril wawantos kalau Gusti aya anjing aya ka surga. Itu kumaha? Surah Allah masa barang anjing sidang, mana sidang. Dibuka sidang terbuka di pengadilan mahsyar. Langsung hakim Jibril, "Yang mulia," cek jaksa penuntut umum. "Saudara terdakwa, silakan duduk." "Baik, yang mulia." Sidang dibuka. Nama anjing. Berarti tidak. Pekerjaan mengikuti ulama. Apa bukti saudara mau ke surga? Ya Allah, wahai Jibril, ketika di dunia kerjaan saya ikuti ulama, ulama dicemooh, saya ikuti caci maki. Ulama dilempar, saya ikuti lemparin. Ulama dijerokin, saya ikuti tendang. Ulama dicemoohin, saya ikuti cemoohin. Nih, waktu TKP ini buktinya. Kaki saya ini patah, ini ditabrak, ditendang orang, dipentuk sama orang nih. Ya Allah, betul, betul ya Allah, betul Jibril. 309 tahun ketika Sabul Kahfi tidur dalam gua, dalam munajatnya kepada Allah, saya menunggu di luar gua sampai busuk, sampai tulang-tulang, saya ridho menunggu ulama. Terpana semua yang hadir di situ. Akhirnya Jibril, malak Jibril mengatakan, "Saudara berikut sidang hari ini, hadirin sekalian, setelah memutuskan dan seterusnya menimbang dan seterusnya menetapkan dan seterusnya, maka kami menyatakan bahwa anjing masuk surga." Masuk surga anjing. Eta teh anjing ikuti ulama. Komo deui jelema nu cinta ka ulama leres. Mudah-mudahan anak muda suka luar biasa. Anak muda, muda ikut ulama, mahabbah ke ulama, mahabbah ke habaib. Mudah-mudahan nanti masuk surga semua. Amin ya robbal. Terus ngaduka urang ka panitia sudah, ka ulama sudah, kita berdoa ka diri urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin jiwa anu mutmainnah, rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah, rizki anu barokah, ibadah anu cocok jeung syariah, ahlus sunnah wal jamaah, masjidnya penuh dengan berjamaah, dengan tetangga ramah tamah, jauh tidak pecah belah semuanya. Walaupun ongkos haji mahal, tiasa haji dan umroh ke Mekah dan ke Madinah. Baliknya anaknya soleh dan solehah, bila wafat mudah-mudahan husnul khotimah, di hari kiamat ketemu dengan Rasulullah, semua mendapat syafaat, malah urang hasil dan Rasul lebet kana jannah. Amin ya robbal. Eta mah doa pi akhirat. Peryogi, dunia ayeuna peryogi. Duit ku peryogi. Ngomong ejo leluhur makan duit. Ejo enak. Ambil. Urang ngadoa di dunia. Mudah-mudahan awak urang sadayana sing jag-jag waringkas. Tanagana sing bararedas. Socana sing carekas. Rerenganana sing jelas. Di bumi seueur duit rejeng beas. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabeuli Toyota Rush. Itu kan Bang ieu. Mudah-mudahan dina kertas sing metet di isukan mah duit bareureum tina bahan kertas. Atuh cara we ibu-ibu mudah-mudahan barangna sing areuras. Amin lah ya. Itu perlu. Perlu beras, perlu. Ah, lakukan itu ya lulus. Mudah-mudahan jadi urang bahagia dunia. Urang kana judul ieu teh peringatan Isra. Mi'raj. Ada kalimat Isra aya Mi'raj, ari Isra mah kalimatna mutaaddi asra yusri isra'an. Kunaon teh disebut Mi'raj karituna araja ya ruju urujan ai mah gareka 48 teh santri. Itu. Kunaon aya Mi'raj isim alat karituna sabab Mi'raj mah alat tina Isra. Isra judulna mah. Itu. Ari asra teh mutaaddi asra yusri Isra wa musron bahwa muslim badaka muslim asrila musron musron wajana sulasi manji warna kahiji warna kahiji bakahi awaloha rubaimi. Ayo teruskan santri. Akrama wa fa'ala wa fa'ala kahosoma ari baba anu kahijina wajan akrama fa'ala kadua akrama yukrimu asro yusri mengisrokan memperjalankan. Jadi Nabi itu negatif, Nabi itu pasif, sedangkan Allah itu yang aktif. Jadi nu ngajarkeun saha? Allah. Ai kalimat lain bagaimana? Saro yusri siroyatan. Lamun ditasjid sairo. Mata di urang aya dulu panti peuting sato isi wahangan sebetulnya Sero. Sero mata nu leuleumpangan ti peuting isi wahangan moal kudu MPO jeung jeung eta teh naon? Tukang usap sia. Wah iya, wah eta teh minantu keuceuk gitu teh. Isra teh memperjalankeun, lamun Mi'raj isim alat, alat tina Isra ka diamuk Nabi gitu. Pertarosanana saha nu di Isra Mi'rajkeun teh walaranana bi abdihi hamba Allah. Jadi moal di Isra dan di Mi'rajkeun lamun teu jadi hamba Allah. Urang biasa Isra Mi'raj lempang kana kasaean aya dina bimbingan Allah diangkat derajat bisa asal kita menjadi hamba Allah. Lamun hamba dunia keneh mah moal maju-maju. Mungkin iji ka kiai teh. Mungkin amal diajak berjamaah moal Isra Isra dah hatena tos terpaut dengan naon? Tos jadi hamba dunia. Ujianana ketika dagang mong ada lo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keur dagang milih mana kira-kira? Berarti hamba dunia keneh. Lamun kitu keneh, nu 1000 kali Isra Mi'raj nggak ada dampak men. Beres. Dah hamba dunia keneh. Datang bos ka imah. Ngomong waktu sholat ah. Ngomong ke duit bisnis UB, UB, UB. Terang UB tuh. Nu korban miliar-miliaran nih. Ngomongnya tara jutaan gitu, miliar. Miliar. UB terang UB teh. Ukur bagus UB. Untu ukur. Nato mau action toki only tuh. UB ukur bagus uya duit. Aing mah kitu buku eta. Kur datangnya bisnis, oh Allah manggil. Kira-kira memilih panggilan Allah, jadi hamba Allah, jadi hamba setan. Hamba Jelema rarakana jelema milih eta kos asal. Apakah Allah tidak melihat? Urang mah mikir ka diri. Mata hese mawana teh. Anu balik ti haji cuma cerita we. Da eta mah akal pun ka Mekah jeung ujug. Ih, jam 3 subuh geus ka masjid. Da eta di luar tuh kabagian proyek jelema. Ah, kan mah cara kudu mah cara keluar. Deuh ka hotel garugil ieu ayeuna. Ka hotel wae di dieu di hotel loba. Nyaah ibadah. Duh, eta mah di Mekah. Bro, ada teh. Da eta mere buah. Ngantor itu udah buah di Mekah teh. Menang salbum atau di Mekah teh popotoan baik so. Bingung Jibril meunteuh umroh 12 poe menang salbum atuh ilah ibadahna teh. Yo anak mun di Ka'bah jepret dipoto action. Eta malaikat gile cek malaikat mau kayak antepkeun gitu. Maka mantau teh biar duit puluhan juta menang salbum foto. Henteu ibadah nama. Di Gua Hiro dipoto, tiap lokasi dipoto, kadang-kadang P. Mun aya abah mau pasir, usir gitu. Insyaallah mata Ka'bah teh mun dikulilingan ku jelema kitu. Gusti hayang disetip, prek da bari prek. Kalau dibersihan eta teh dalam jelema kalotor hate. Bisnis teh buka travel kamu ka. Anak di hotel ieu. Lain ibadah bisnis we ceuk Ka'bah nangis. Magi Ka'bah teh aya kalian ka mana? Baitul Makmur. Di langit kaopat. Lamun di Ka'bah berat ku dosa, malaikat ka diri Allah. Gusti, abi teu ridho dipun pangan kuliling ku jelema kitu. Ceuk Ka'bah, abi teu ridho Gusti. Naon bedana jeung jelema kuliling nyembah berhala, nyembah dunia. Maka dibersihan Ka'bah teh jauh di urang ngalakeun sareng karupak nyaho batu. Para urang teu evaluasi diri ayeuna mah kade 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 nyaah umroh jeung haji nya kudu popotoan wae. Di urang popotoan mah geus biasa ayeuna baheula dipoto teh hese bener. Zaman tahun 70 nih banyak. Sim kuring nembe lahir tahun 70. Tahun 75 jadi zaman cubit-cubitan aku teh. Udah olahraga kecut bray, Pak. Tim dipanggul, jadi gaya-gaya. Zaman Arabi pandangan pertama gaya. Aduh, lalajo di sawah. Boka bogoh bihnya. Antur pun mau dicuek najis nih. Kalau lama keren mau dicuek tuh. Udah multi. Sebab gaya mulai susurikeun. Baheula, Masya Allah. Tah ibu bapak sadayana kade baheula mah dipoto tararese 2 minggu dipoto teh nya. Diatur bukan fotonya baheula mah. Sok, kieu teh ibu dipoto teh. Allah mah, ayeuna berbagai action barunya. Maka ci atuh keur di urang popotoan teh. Keur ibadah mah tong popotoan update wae. Salaki geuring dipoto, bisa dipoto. Update status, semoga cepat sembuh ya papa. Teu ngalamal pamajikan nu ngajedog geuring mah. Dipoto, dipoto. Ngalamal deui ngadoakeun. Naon teh nu karasa anu geuring teh. Cuk nu geuring nu karasa. Da teu terang bawa. Aya karasa naon atuh. Mawa jeruk henteu, we hongah henteu ujug-ujug. Naon nu karasa cuk nu geuring nu karasa. Lamun mana mawa jeruk beunang deui nu karasa atuh terang bawa. Mana sok ngalamuk teh, bawe naon karasa. Terang bawa. Ya. Jadi nu diisrokeun jeung dimirojkeun teh bi abdihi hamba. Kumaha hayang jadi hamba Allah? Aya kalimat subhana. Subhanakeun heula diri urang, bersihkeun heula. Hiji kudu takhalli, kosongkeun tina panyakit hate. Moal jadi hamba Allah lamun dina hate aya keneh panyakit hate. Anu panyakit hate takhalli nu kahiji sombong. Oh, sombong. Sedekah hayang kasebut. Teu disebut haji, Haji Muhyiddin. Ulil amri. Teu disebut haji ngada. Sedekah teh diumumkeun Jumatan ku DKM, mancap ka DKM. Teu disebut ku ustad, mangkok ka ustad. Lain kasebut. Baheula karena aya tilu jelema, nu beunghar di mana teh? Di Cilemur teh, nu kahiji Ibrahim, nu kadua Musa, nu katilu Kemet. Ai Kemet pangbeungharna nyumbang ka masjid 30 juta. Ari Ibrahim mah pulsa 10 juta, Musa 10 juta, Kemet panggede. Imaman subuh si ustad. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla bal tu'sirunal hayata dunya tutuna inna hadza lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Nyawa teh Kemet aku. Goblok. Si ustad aing sedekah panggedena ukur Ibrahim jeung Musa sebut aing aing disebut. Ah, kamu ngontrol ka imah ustad. Tahu. Assalamualaikum dah kitu, Pak. Nu beunghar tatangga ustad teu boga imam wani ka aya ka kiai teh. Heuh. Kos Abu Jahal. Kos Abu Lahab teh tunangan teh. Nu beunghar ulah adab ka kiai teh. Wani ka aya ka kiai teh teu boga ieu. Hah? Nah, dong poe teh di mana? Tah, ilahi sing bener, sing balik teh ustad teh. Aing teh toko di dieu teh pangbeungharna 30 juta goblok. Musa jeung Ibrahim 10 juta Aisyah subuh disebut dalam air. Api lain teh tinggal pilih kasih sama. Subuh disukan. Nah, 2 juta. Hari mah ustad da butuh. Mantap si keren. Bingung ustad ditarima butuh. Ditarima kumaha isuka da Quran ngaran kemet. Ah, dan berusaha tapi duit dijualnya agama 2 juta. Oh, imaman deui. Kemet geus di dieu ngintip. Apa sih? Ku aing disepuh. Ceuk kemet. Wal aflaha juta tuh ustad. Wal aflaha kemet di dinya. Wal aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Dokter. Bal tusirunal hayata dunya. Bikin bingung kamu ustad biasa. Wal akhiratu khairum wa inna hadza lafisu bikin hese. Muncul. Wa inna hadza lafisu bil ula sufi Ibrahim wa Musa wa kemet. Ah, dewek keto. Eta kemet ustad hareup. Eta ustad, ustad dewek. Oh, ustad sian, dosa ibadah. Gara-gara nu beunghar so lamun urang hirup kitu keneh masih hayang disebut akang, disebut pan hebatna, pan tokohna, moal diisokeun ku Allah. Ibadah teh moal jadi suluh. Moal, moal usul moal, kotogingan oge moal. Hayang disebut pan ustadna, pan pinterna, pan naonna kudu pan. Hayang masih dicil-cil keneh, hayang di wah baru sombong. Nu kadua panyawat hate teh hirsun. Naon hirsun teh? Serakah. Geuning Nabi Adam pangpayuna apakah dosa punten bageut. Sok nyebatkeun Nabi Adam teh diusir ti surga sanes. Ai Nabi mah maksum lamun hidup nyebut diusir sarua jeung doraka ka Nabi Adam nu di doraka. Nabi mah maksum dijaga tina dosa. Kalimat tadi tinggali Nabi Adam mah ihbitu faqulna ihbitu ba'dukum li ba'din. Ari ihbit mah turun. Ari iblis mah tinggali surat Al-Hijr. Wa qala khruj minha mad'uman madhura. Kata-kata uhun keluar ada kata cacian di ujungnya. Beda iblis mah diusir. Nabi Adam itu barang lu. Contoh sim kuring cari di dieu salaku tokoh teh urang maklum susah banyak diusir sama sim kuring. Sanes ada misi Adam, kamu turun dari mana? Dari surga, ada tugas di dunia kemanusiaan akrab basyariah, ada misi surga. Kenapa Adam di surga dulu? Adam menimba pengalaman di surga. The experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru terbaik. Kenapa? Suasana surga itu luar biasa. La yasma'una biha lagwa wa la ta'sima. Sima inna kilan salaman. Allah diomong di surga mah. Bawa suasana surga teh ka mana? Ka dunya. Nabi Adam bisa heula di mana? Di surga. Piwara moal ngatur alam, malah disebut khalifah. Lain diusir. Kenapa Nabi Adam seperti melanggar? Itu sudah aturan Allah. Sesempurna apapun manusia, ada celahnya. Beres. Maka Nabi Adam bilang kahiji, kata Rasul ya Allah, eta teh. Ngajar eta penyakit nu kadua, nu katilu penyakit hate teh nu keuna ka setan. Naon tah? Sirik dengki. Eta penyakit hate pak rugi-rugina. Nu dengki mah hiji awakna teh sok teh. Di juru nulutan. Hampura kuluna hampura. Di dieu ya mah aya. Jadi nu kitu mah ngahekana ngahea. Batur nu meuli motorna knalpotna palas di sia. Heuh. Jadi nu kitu mah kitu batur geus sare masih keneh mikiran we oge tetangga teh. Kiai kiai kitu loba teh kitu. Oh, bak aya kitu teh. Lain keur ajengan surga lain. Anu hiji mah ajengan teh loba semahna. Laku dakwahna ka mana-mana, santrina loba, dihikmat ku masyarakat, amalan sae, ngayakun tawasulan ajengan teh masjid domah tilu, da soleh ajengan mah kos nagong baheula. Kenapa? So, disuguhan jamaah teh sadayana. Mulut hese pinuh da itu teh. Dasar ajengan soleh, apalagi sadayana beli ka WC karinu, beli nyeri patuana, tadi langsung taat tiluan ngarisingna langsung. Semah teh da soleh. Ayo tos salat subuh dibuka langsung jadi duit. Allah. Dasar tong ditemukan kan. Dongeng. Eta ajengan nu sirik nu tatangana mah ngahea. Anjay. Nurutan aing mah isukan. Mah coba, tilu, tilu. Di sate, di soto, aya keur tawasulan. Kedok eta tawasulan jeung ibadah teh kedok. Beres. Beli bapak-bapak, ayo kene, biru ke dalam. Disakan subuh tai we. Doma laku tilu ganjaran eueuh. Akibatna teh paling ada Rasul innal hasada yakulul hasanati kama ta'kulun narul hatabah. Penyakit hasud ngadahar kana amal soleh seperti api membakar ranting-ranting anu garing saya amalanana. Kaopat rugi jelema hasud si dosa batur dihasudana pindah menana. Anu kabingung si eta pindah tadinya mata galon we galon. Galau salamina leres. Di imah para rusing soal pamajikanna pusing aya saya teh cilitan budak teh. Molor, molor. Eta bahasa itu. Ih, coba gelap molor, gelap molor diciwitan tujuh, gelap molor. Sieun jurig, sieun jurig. Budak teh mah da sieun jurig, molor di dalam. Geus lila, budak teh berpikiran, mana jurig teh. Mat, mat, naon? Mana jurig no? Dua puluh dengan jurig. Boga salaki setruk, ngagoleh. Tah, kita jurig ka. Eta ka salaki model kitu Gusti. Ajarkeun isokan bawa anak ke alam Rasul, bawa anak ke alam pahala sebelum ulah lawan biasa. Biasa. Nah, sebelum tidur itu coba baca sholawat, coba nah, ada bapak lagu pelangi, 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 bosan pelangi wae ganti. Mengaji, mengaji, alangkah indahmu, marah pusing galau hilang karenamu. Allah Maha Besar, penuh kasih sayang. Mengaji, mengaji, cinta Al-Quran. Ajak anak untuk dekat kepada Al-Quran. Yang mau ngomong saya, naon jeung mana lagu? Pada hari Minggu ku turut naik delman istimewa ku duduk. Hari kakak malam Selasa keur molor budak. Mikiran hayang ka kota. Mikiran hayang mah ngadidik konsumtif ka anak teh. Ulah ka kota wae teu gaduh duit. Nek delman terang mahal. Kenalkan anak dengan masjid. Pada hari Jumat Sayyidul ayat ulah hari Minggu Nasrani. Kenalkan ke Islam hari kebanggaan kita hari apa? Jumat. Kenalkan generasi penerus kita hari Jumat. Ibu sebagai pilot pilot di situ. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid, pakai baju rapi, ku duduk depan Pak Khotib, ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah, mengajarkan kami supaya baik sholatnya. Hei, la ilaha illallah. Dari itu Isra Mi'raj, Mi'raj sing jadi ibadah. Hal-hal nu teu bener Islamkeun ti ayeuna teh. Nya pengen Rasul min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yunihi. Orang muslim yang baik itu meninggalkan hal-hal yang tidak ada gunanya. Aya nu teu guna salim. Aya baheula lagu teu guna. Bang Haji sorban haji bisa-bisa teuing. Eueuh gawe tah haji. Main ke naon? Aduh kunaon main ke haji. Balik naka. Kan jauh cuma duit ya. Waduh lopang. Video. Main ke naon? Naon coba hati lagu. Kang Haji kunaon balik. Balik teh menang panyerik mun teu mikir hayang mah parawan. Oh kita haji teh. Kaso pondok. Kaso ngaromyong ka. Ah kedul kadesna. Jualan ngaromyong atuh kerja bakti. Ganti ku salat seindungan di jero suasanakan sholawat. Salatullah salam ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Teh malah usaha baju MPO ya. Tidak bu. Kanjeng Nabi kekasih Allah, Kanjeng Nabi utusan Allah, rahmat salam ke Rasulullah. Mudah-mudahan kaya syafaat tema kubulan di bibir penglokan tawasana bibismillah wabil Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Salawatnya dapat nyunat ongko ada kearifan lokal di dalamnya, ibadah ongko itu bijaksana muslim. Terus para wali kenapa diterima dakwahnya teu radikal, teu kasar, teu emosional. Sunan Kalijaga subhanallah, beliau membuat naon, membuat wayang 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 wong guling kabeh aya di dieu panto. Terus beliau sing wayang nonton wayang maka asup di panto panto naon, men baca syahadat dua kali dan istighfar, maka disebut pintu itu pintu gapura. Sampai hari ini aya naon, gapura. Ngatur jelema asup ka jelema bae gapuraan teu meunang ngalakukeun maksiat baheula, berkah lemurna di gapuraan. Kolot baheula di mana mah baki Bakiak. Usul Kalijaga bako yaki bakiat punya istiqomah dalam ibadah, maka kalau mah ngade gamparan bakiat sieun budak. Nah, itu kebijakan. Ada orang Jawa mah teu langsung ngerti karena bahasa Quran teh dijawakeun syairanana sholawat tapi hati aja ya Rasulullah salamun ya Rabbi wa daraji apa tayaji ya oh judi wal ya oh judi wal Ngawit ingsun nglarasingirang kalawan muji marang Pangeran kang paring rahmat lan kanikmatan rina wengine tanpa pitungan, rina wengine tanpa pitu. Monggo kalau sedaya enten tiyang Jawi enten, enten tiyang Jawi. Kanca kula akeh tiyang Jawi, kula ngentos Jawi angel tapi Mas. Ya monggo. Ayo ya. Akeh sing apal Quran hadise gampang ngapirno marang liyane, kafir dhewe ra digate yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Di akhir zaman itu sekali jaga banyak orang yang hafal Quran dan cuma ngaji ngaji nahu ya hafal, rumah tahfidz di mana-mana kosong itu gelagana, kosong itu alatna. Surpangan sabu ya Khalil nanti di akhir zaman bakal loba nongkrong konomo budak leutik ceramah di mana loba. Di akhir zaman Allah ya silakan karasa Quran ukur sunat dia gampang untuk bid'ah ka terus muludah bid'ah, tahlilat bid'ah, rajabat bid'ah. Bagaimana kalau antara Quran dengan apa? Dengan rawi? Nah, nanya gitu. Yang mau tinggalkan, tinggalkan barjambi. Ah, bisa mana gitu. Eta balikeun, kumaha antara rawi barjambi jeung nu ngomongna? Tinggalkan nu ngomongna gitu balikeun. Loba di akhir zaman tos tiba saatna ayeuna. Nya, leres. Itu sebenarnya kalau sudah ada kebijakan itu disebut hamba mendekatkan orang kepada Allah. Simkuring lamun ngaji beri disadaran bahasa Jerman baru itu. Simkuring lamun diundang ku Armen di Jakarta bahasa Indonesia banyak sungai. Simkuring lamun di Jakarta kieu ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mudah di Jakarta. Mahal. Mahal. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, iman itu adalah intan yang paling mahal, mutiara yang paling berharga. Kalau iman sudah bicara, bicara laksana istana. Kalau iman sudah bicara, tiang gantungan laksana untaian tangan bidadari. Mari kita pertahankan iman, perkokoh ukhuwah Islamiyah. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, itulah MJ. Terus saya terus ke mahal, bakal ayah. Yang lewat kampungnya murah, 3 juta. Hah, jadi kalinya. Lagi Sariana. Jadi kudu disebut the right man on the right place, the right man on the right job. Dakwah itu di mana letaknya? Kudu pakai naon? Manajemen. Kudu pakai atur, atur. Dakwah bukan hanya ucapan. Setiap perilaku kita adalah dakwah. So, ya. Jadi kudu terang ma'dhahirul maqamna mata kami Nabi di pasien ketika Isra Mi'raj ada healing. Apa itu healing? Kebijakan, kearifan. Rasul tidak langsung memvonis, menjustifikasi, tapi Rasul ada pertimbangan. Enak atau henteu beres. Ilmu kuliah nu miskin, kiai nu beda-beda, beres. Ilmu bunga, pola mau bino. Surat eta, surat jenazah, mau ke ruku, mau ke sujud, double hang. Oh. Ayo nu miskin mah dua kali takbir beres. Nu bohong milu ka Makkah, ka Makkah milu. Asup kana kubur eta pasaran teh. Di luhur naik. Diteletup. Datang ka kuburan. Turun kabeh. Eta mayit bingung cek mayit aja ratu. Ya Allah, tahlilan, paling oge wiridanana ustad baru 223. Ketok naon mereka Mie eta mie sedap. Kecap moli. Kieu ustaz kieu gak keresek. Jamaah kieu. Ka keresek. Eno tahlilan. Double. Nu miskin mah. Double baru eta ustaz mah geuning. Da hayu tahlilan wae. RT maju. Kayak amplop, ngaku ustaz. Dor sekali teh hadiah. Itu bisa mah sama aku. Mulu-mulu RT maju siap tuh RT. Amplop ini amplop ini. Ila hadratin Nabi. Fatihah, saya mah asal ya gua deh. Sumaila. Fatihah. Sumaila. Fatihah. Eta nyawa mah Fatihah. Duh, la ilaha illallah. La eta RT teh bisa mutu ribu. Geus 2 jam la ilaha illallah. Nah, cek hate RT kudu nutupna ieu teu bisa. La ilaha jamaah ieu we kabeh. La ilaha si RT. Ieu buka. Keluar tidak bisa nutup kayak aneh gitu. La ilaha. Pas enggak RT kabeh keluar budak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kabeh korban ya, 1 jam 10 menit saya cukup, masih banyak bisa juga tidak belum ya Bapak, masih panjang bahasan kita, masih tahap awal, belum kepada belakang hikmahnya, sholatnya terlalu panjang, ilmu Allah luar biasa. Selesai Ali, andai kata orang membaca Bismillahirrahmanirrahim ditafsirkan menurut Sayyidina Ali, maka ada 40 kitab yang terkumpul Bismillahirrahmanirrahim. Ana Madinatu ilmi wa ali batuha. Bapak Ibu sekalian, mohon maaf misalnya saya yang bertugas, wahai saya bertugas Gus Syahidi Mansur dan seluruh kerabat kerja yang di sini, mohon kami tidak berharap. Setelah saya ceramah, jangan ke mana dulu, nanti presenter akan kembali ke depan setelah pesan-pesan berikut ini. Terima kasih. Goodbye, ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.